Eh, buru-buru yo guys lomba pesenan yo. Yo yo mau yo pican di karawet ek. Ya. Anjir. Jadi bos? Eh, mana? Ek naon ka desa? Ek ngalamar gawe urang teh Cil. Sugan atuh di dieu yo aya lowongan urang gawe Cil. Cacil-cacil bos aing mah. Nya bos. Menawi. Sorry, pabrik aing mah moal narima pagawe jangkung jiga mana? Khusus nuparan dek kungkul. Anjir. Nanaon ngaruhna Cil? Kan sarua wae meureun. Naon di mana? Saru hai ngelamar gawe. Tuh, kurang naik nanya ke rongsok. Ayo rongsok. Siatin dulu, yuk pabrik aing, pabrik pasar ikan. Kumaha ya, Cil? Ayo lowongan orang. Kumaha itu, ayo rongsok teh. Cicing atau aing hula. Cicing aing hula, yuk ek ngelamar rongsok. Pan urang ek ngelamar gawe di dia. Urang kisah lu ek ngelamar rongsok. Pan urang nuti hula kadia nage. Op. Kumaha? Bisa teh ngelamar gawe ya? Rongsok ayo tuh. Aing heula. Aing heula keneh. Pan urang nu ka dieu na ge tinggal na ge. Eh mane? Yo, bos. Iya, abi teh bade ngalamar di dieu ngalamar damal. Kasih bos at. Acil. Sok wae tah kadinya. Nah, itu bos baso ikan kalah indit. Ayo rosok. Ada apa bade naon? Abi pada ngelamar damel lah di dia, ngan itu si bos nakal kaditu. Rongsok. Ah, sia, kunyuk aing heula. Anyek mau dilar rongsok yo. Itu mah tukang baso ikan keliling, abdi nu gaduh baso ikan di dia mah. Ah, si Acil. Rongsok. Masya lah. Oke guys, jadi buat kalian yang perlu baso ikan buat jual lagi, silakan datang saja ke pabrik baso ikan Tajir Mulia. Beralamatkan di Desa Tajur, Kecamatan Cigasong, Majalengka. Yang, peser baso. Cuma mang. Sabungkus Jang. Biasa. Ya duit nak. Oh, kira tungguan. Oh, gitu. Sehari itu. Halo. Ini yuk. Agar meli baso. Baso ikan, baso ikan tuna di dia di Peolaris Jaya. Agar. Iya, Mang. Ayo duitna. Apa tadi enggak 100.000 pulangna? Oh, nah gitu mang. Napan tadi 100.000 duit tadi salamar-lamar nama bukan duit tadi? Ada uang. Gawat pulangan 10.000 tuh. Ayo kojek dari itu saya muatan. Tuh duit tadi 100.000 nak. Kadi kita pengikutin. Kita ladang narik. Kenapa majikan yang baso? Benar mang. Ayo, deal. Iya bos, ribut geus mayar tapi duit na eueuh. Ai tadi nu 100.000 mah eta paningan duit. Duit teh salamar-lamarna. Eueuh mang aslina tuh. Pok tadi ditempo ye. Lepat ye eueuh ye duit na kita saruat ka 100.000 tadi salamar. Ayo urang ge eueuh. Mana tuh aya pesak mun dihanap? Eueuh bos tuh. Tadi bos 100.000 duit teh salamar-lamarna. Cing naik merengkel bos. Mawa duit teh tuh. Wah, bos teh balik buka karyawan teh ieu mah. Mana leutik-leutik? Teangan. Geus we pulangan. Bisa murah kita di jalan. Jangan. Aduh, nak kumaha ieu teh? Tah, kitu atuh Cil. Nuhun, Bos. Nuhun, sami-sami. Aduh, naha ieu? Tu daeuh we, Bos. Murah lah gradangan. Oke, wong tangka jero lah. Ayo. Aduh, aing ngasih cang caya ieu ka si botak. Rasa cemere duit. Ting balik ke Cil gawe teh, duit ilungitkeun. Oke, wong tangka lah, Bos. Oh, tu teangan. Bapak. Punyuk. Eta sia duit. Duit naon bae 10.000 teh? Hulu tah, geuna hulu tah. Sok. Cek aing sih macan mere duit ku ya, SCT. Aduh, ampun racil. Poho. Poho. Punyuk sia. Untung ku aing diudag deui tah, meunang teu rugi aing teman. Ah, mangga si Acil teh di dieu dagang baso ikan teh. Oh, di bedeng. Oh, di bedeng. Heeh. Ayah si bos itu. Oh itu bos teh, urang mah teu gaduh duit ngadaguan si Acil we. Betaheun ogé nya si Acil dagang baso di dieu.
Bagus bos. Bos, tamang bos. Alhamdulillah. Assalamualaikum bos. Ayo Acil ke mana bos? Baju melengkeh nih, Acil cek lih. Si Wan. Duh, alhamdulillah si Acil betah ini dia. Oh, rajin tuh dikawai Acil. Sanes bos, iya teh yo. Abi ieu mah lamun icalan di Ciamis, nyapan tebih di dieu di Cikarang teh nya. Heeh. Lah Cikarang sih ngar teklok. Oh, ngar teklok. Heeh. Biasa moal. Biasa wa. Sok wa disuruh dikirim bakta baso sareng peralatan aya kumpit. Atuh wa we ditung iklankeun. Anu bade hayang di jalan. Air rodana kumaha bos dipasihan deui rodana? Rodana mah dikirim wa. Dikirim sadiakeun kumpit. Sakarupana pokona mah tinggal ngadorong. Ah bos kan abi minat di menoyok ieu dagang icalan di Bekasi Acil mohon tapi ieu teh mun batur mun di daerah lain mun hoyong eta kumaha sok kumana wae ge panuh hayang di jalan mah tenang aya nomor teleponna ieu atawa hubungi wae Bang Doyok sareng Mang Jek nantun telepon oh mohon gitu ieu panu wae Cak Acil mah atuh da keburu burit kumaha tuh si Obos yang ngomong atuh sok tapi mun ngana ieu ngomong kumaha teh bos jatuh kieu kan Cak Acil teh terus sama tanya nak kasih Bang Doyok 200.000. Nah, menawi si Obos dulungan Acil kan dengan pesan Acil malaminya. Iya. Nah, atuh bos, talangan-talangan ku Obos. Eta mau tuh hitungan namanya katun Obos, ya jeung Acil. Oh, mohon. Gitu. Oh, mohon atuh. Karunya, ya Acil lila, ya ku Obos. Kalau pasien tenang, ku Obos pasien. Mulu 400. Ah, ada siapa menikah tadi, gua hapus di luar. Mohon atuh, bos. Nuhun bisa nyawas. Amin amin. Mohon mohon. Salam kene kasih Acil bos. Siap siap. Oke abi. Lamun padi salam nabi nelpon dia nya. Siap. Mohon. Mohon mohon bos. Siap bos. Yo ngaran usaha teh. Coba geus magrib betul magis kareren. Para so baso nyepkeun 500 siki deui. Para so baso nyepkeun yo 500 siki deui. Baso baso. Anjir, keren sia euy. Aing tadi nggak oh di dudungan mana di pabrik paling gini kene rajin mana oi karena mereka jam sabar hati mana dagang aing kadang nepi tengah peting wah ribu oh nya ayah kene nya ayah 500 segede ini pun anjir kesaan ya bayangnya saan sok lalu lalu pak kita kore aing ya anjir mana hasil sih nyawa tuh udah masuk ikan tuna mah mantap. Ay, ini dia manggek, rek dagang di Kawali Ciamis. Rek dagang? Sobo, ayo di nunungan mana? Kuma di bere tuh? Ek di rodaan, ek di barangan. Ayo katun daiknya sih ke mana? Mana betah di Karawang, dia di Lengah Sengkok. Alhamdulillah betah, men loba ayo rana. Baso, baso! Mana sok balik jam sabar aja? Jam 10, kadang mawa. Gih, hebat ya, mana guys, jadi pengusaha. Alhamdulillah. Ambe, kayak kabuk mana, bagi nyantel ke mana? Dua ada daun cakangan kotak-kotak si Aing bisa digeleng ku Aing ya naik tulik ke mana ya balik balik Aing ya Aing naik di lembur wae dagang nak hati-hati sing betah lo bener sing gawat menang jodoh salamkan ke bos mana tadi Aing panggil mana ya well well baso baso nyepkan yo 500 di nyepkan nyepkan alah ngaruh woy si bos kemana gitu balik itu halo assalamualaikum bos gimana oh guys mulang nahan bos nah ada abiman tebuka hutang kawada yuk jangka mangjek aduh si gobloknya baso nanya duit nak awas deleken menpetangi kuaing diwajak ta bos aduh ampun artinya bosnya assalamualaikum anjing ke obrolin dia si hulu wah aing mun kepanggi di gua nana mana lo jendul jeng jak beri aing lah Mangjek terus beli naon Mangjek ini beli baso ikan nah iya mak oi baso ikan PO laris daya aduh Pak Haji Ate pabrik gak mana dengan sengklok di Karawang ikan menyebar ke mana sampai ke Jambi oke ayah PO Laris Jaya mah anjir kamu iya di Caur Beti Ciamis jika no aing teh aya gorong masih Caur Beti mah betul Ciamis Ciamis itu Caur Beti Ciamis Caur Beti Makassar Ciamis Tasik Ramon Tasik mah berapa mana ini mah juga cengen Thank you.
Ayo sugan teh lain anu ieu iya teh Laris Jaya, teh Laris Jaya. Laris Jaya, dia di mana? Heula atuh aing heula. Budak mah cicing pandeuri teh. Oh, ayo baso sapian oge tamang ni. Bodas. Mun nimro. Bang ge sabar aja. Ajeng mah nyiwit sakali. Nah, panjang 5 ribuan. Manggil 5 ribuan, urang 5 ribuan cil bayar. Iya, naon cil? Jadi kudu aing nu mayar si kunyuk.